Kudu dibuka kembali, diungkap kembali sejarah Republik Indonesia, terutama ku DPR. Ulah ngan nyomotan hasilna doang, ulah ngan saukur comot am comot am. Deuleu leluhur urang atuh baheula, beuh, memperjuangkeun negara, bangsa jeung agama, nyawa tarohanana. Di Indonesia mah lamun urang nyaritakeun tentang syariat di negara atuh teu jalan, lantaran di Indonesia mah negara urang, negara Republik Indonesia, lain negara syariat, negara demokrasi Pancasila, sila Pancasila. Lamun urang bertanya-tanya, kunaon sih di Indonesia teu make Al-Quran, teu make syariat, tanyakeun ka leluhur urang. Urang dijajah ku Belanda 350 tahun, dijajah urang ku Inggris, kemudian ku Jepang. Di urang teh, di urang ieu negara jajahan lila, lamun berabad-abad negara urang dijajah, lain teh diperjuangkan ti baheula, diperjuangkan, tetapi alhamdulillahirabbil alamin, pada tahun 45 negara urang dimerdekakan. Jadi kuari geus merdeka negara urang teh, alhamdulillahirabbil alamin, di bawah bendera Sang Saka Merah Putih anu jadi peloporna ialah Bung Karno. Hebat Bung Karno. Eta teh lain sekadar sakitu memeh mengibarkan bendera Sang Saka Merah Putih teh. Bung Karno teh disiksa, Bung Karno teh disel. Lain Bung Karno bae, berikut jelema-jelema nu memperjuangkeun Republik Indonesia. Geus puguh kolot-kolot urang mah nu diseret, anu dihukum picis. Teu nyahoeun budak kuari hukum picis. Hukum picis mah disuat teu dipaehan, terus diboledehan, dicoel make peso, di kitu-kitu make jeruk nipis. Ya itu hukum picis garara. Ih, baheula teh semaru kumaha, Masya Allah, memperjuangkeun negara teh datang ka kos kitu. Kudu dibuka kembali, diungkap kembali sejarah Republik Indonesia, terutama ku DPR. Ulah ngan nyomotan hasilna doang, ulah ngan saukur comot am comot am. Deuleu leluhur urang atuh baheula, beuh, memperjuangkeun negara, bangsa jeung agama, nyawa tarohanana. Musyawarah Bung Karno jeung para pejuang-pejuang sangkan negara ieu merdeka, kulantaran di jerona aya Kristen negara urang teh. Bahkan lain sekadar Kristen, di urang teh aya agama anu sama rasa, sama sama rasa. Ta eta teh agama di urang teh aya baheula teh. Geus puguh encek mah di urang teh ambalaya. Tah ieu dipikir ku Bung Karno supaya menyatu di Sabang sampai Merauke teh kumaha cara musyawarah mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Geus nyana mawarauh jeung para kiai, para penggede, lain jeung manusia bae, jeung jin ge wau. Jeung jin wau. Urang mah kapanggih jeung jin lumpat. Urang mah kapanggih jeung jin, kakara kapanggih jeung kuntianak bae urang mah merengken. Sapira kuntianak. Lamun aya kuntianak nyeungseurikeun urang ka dieu sia. Cek kuntianak mau apa? Gua peluk lu. Tuh kudu gitu karena kuntianak. Ih, gak mau dong ya gitu. Lain bangsa cek. Atuh urang sieun ku kuntianak we gede kumaha maju na Bung Karno mah cicing di hutan, cicing di gunung. Tapa heula. Masya Allah. Dipikirlah ku Bung Karno untuk menyatukan bangsa negara, maka dipilihlah ialah negara Republik Indonesia ieu dengan demokrasi. Eta hasil musyawarah jeung para kiai. Ieu keur carita sejarah. Lumpat ka mamana ge jaki itu kajen kukumaha ge sejarah bangsa jeung negara urang mah. Lain teh diperjuangkeun Islam teh baheula, tapi lamun urang memperjuangkeun Islam doang di Indonesia, apan kafir teh ambalayah di urang teh, Kristen loba, Buddha loba, Konghucu ambalayah. Nu matak diperjuangkeun terus teh teu merdeka-merdeka, tapi Bung Karno mempersatukan bangsa jeung negara jeung agama ieu melalui demokrasi. Aya perjanjian secara rahasia jeung Inggris, aya perjanjian secara rahasia jeung Belanda, aya perjanjian secara rahasia jeung Jepang. Eta mah teu meunang dikemukakeun tama perjanjian rahasia eta mah, kecuali engke lamun geus mendesak karak dibejakeun. Ieu mah supaya nyaho bae. Kos kumaha cenah perjanjian ngaranna ngabejakeun. Henteu wali asal nyaho bae bahwa di Indonesia teh perjanjian jeung Belanda. Di Belanda teh geus tertulis ketika perjanjian tersebut teh ieu dirumpak deui ku Indonesia, nyerang deui. Ketika perjanjian tersebut jeung Inggris ieu dirumpak, Inggris bakal nyerang deui. Ketika perjanjian jeung Jepang eta ieu perjanjian naon moal dibejakeun teh ngaranna lain rahasia tuh. Sia mah bloon. Ieu mah ngan ngabejakeun supaya jauh urang teh kuduna kuduna paham tentang berbangsa, bernegara, beragama di negeri pertiwi Indonesia. Sakadar sakit. Masya Allah siga ade. Aya perjanjian khusus. Mentek didelekeun moal merdeka saat eta lamun perjanjian. Aya perjanjian-perjanjian nu tertulis di sejarah, aya nu perjanjian tertulis bisa dibaca ku bangsa, aya perjanjian nu teu meunang dibaca hanya orang-orang tertentu. Kok bisa gitu amat? Gitulah negara urang. Jeung negara batur ge kitu bae. Tuh. Sebab moal pati-pati Belanda ngajajah ke urang lamun di negara urang euweuh potensi. Garong ge garong deuk naon ngagarong jelema miskin moal aya. Moal aya nu mantak di garong di ditu aya garongeun. Nu mantak eta dibegal aya janga begalna. Aya kitu mah nyana. Emas teu boga, duit teu gableg, cincin ge teu make. Baju ududut ududut bo baju ge jore jasa cak copet ndek naon nu dicopet ieu ieu mah amankeun nu kos kitu mah geus liwatkeun. Aman. Negara nu matak dijajah ku Belanda aya nu dipake kahayang ku Belanda. Cek Bung Karno sarua jeung lamun aya hiji keluarga nu nomor kahiji dibere, kadua dibere, katilu dibere, kaopat teh dibere, ieu nu bakal berontak engke dina di keluarga. Di tengah-tengah kampung aya anu usaha-usahana maju, usahana maju, mobilna boga dan lain sebagainya, tapi orang sekitar eta teu pernah ngasaan. Deleukeun ke nyana nyieun komplotan ka batur, engke bakal diserang batur nu nyerang nyana anu jadi cocolokna. Kajen ku kumaha ge kitu, sebab ieu lah potensi garong ka dieu. Tah, nagara ge kitu bae, mentek Irak diserang teh aya nu dipake kahayang ku Amerika, Yaman diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Sanajan kuari kadeuleunna Saudi Arabia di tukang nama tetep bae Amerika bae. Mantak Turki diserang aya nu dipake kahayang ku Amerika. Nah, Bung Karno baheula kahayang Belanda, Inggris, potensi-potensi nu aya di Indonesia nyelundup ka ditu supaya merdeka. Jagona Bung Karno musyawarah. Unik nah, unik nah ya Bung Karno. Ketika Bung Karno aya di Belanda, di Indonesia aya. Eta nu hesena, eta nu hesena. Urang lamun bisa kos kitu nyandung bae urang mah terus supaya ulah kanyahoan ku nu kolot. Udah mah kos kitu bae pan. Bisa kos kitu teh pake nyandung urang mah. Ye, aya nu ngabejaan neng, heuh, ulah ngeunah-ngeunah, kurang ka haji nyandung deui kala di Balaraja. Iraha ji, heuh, bapak aya di dieu. Ieu mah lain lalagaan, kula nyaho di ditu nyandung, da teu aing teu percaya. Unggal poe jang ngeukepan kula bae. Aya bae pake nyandung, orang bener di itu nyandung. Tuh, mantap mau dibere ilmu kos gitu ku Allah. Mal ini kalau mal mere kos gitu mah jeung perjuangan-perjuangan eta doang lah sawah mencong. Teu beres. Ieu keur carita. Ta nu mantak aya organisasi NU eksis di negara emang kumaha gitu. Aya perjanjian Kiai Hasyim Asy'ari baheula jeung Bung Karno tentang mempersatukan bangsa jeung umat. Ulah dikira didirikan NU pada tahun 26 teh aya perjanjian untuk mempersatukan bangsa negara. Ngan nyana dibentuk satu organisasi sosial keagamaan NU Nahdlatul Ulama. Moal dicaritakeun terlalu dalam NU na, ngan ulah kaget lamun NU banserna huru-hara Indonesia banser kita ngajagaan masjid teu kaget. Satu ketika ketika orang huru-hara jeung Kristen banser titah banser titah ngajagaan kuil, titah ngajagaan kitu gereja dan rumah-rumah ibadah nu lain. Ulah kaget. Eta lah NU. Geus paham tak encan nu arasup NU sehingga NU seperti kitu corakna. Tuh, siapa mah? Geus nongol di heula bodoh. Ulah kaget. Ulah kaget lamun NU teh dijadikeun garda ku presiden, lain Jokowi bae mun ngajadikeun bahwa NU akan dijadikan garda di negara Indonesia. Heuh, ti jalan zaman sama Jokowi. Itu ti baheula ge emang geus kitu sebab aya bergaining NU jeung negara Republik Indonesia. NU jeung partai-partai. Nu mantak sulusup ka NU teh nyaho ka hitut bau. Makanya hongke kaget. Secara lahiriah NU seperti mutlak organisasi sosial keagamaan, tetapi praktekna kok lain. Ieu nu kudu dikaji ku otak bangsa Indonesia. Ki Hasyim Asy'ari lain jelema leutik, Kiai Wahab lain jelema leutik. Eta teh meunang restu ti Kiai Khalil Bangkalan, seorang waliun min auliyaillah. Jadilah NU datang ka kuari eksis, tinggal nu nyekel NU na mampu tah henteu, bener je tah henteu, sakitu. Kepemimpinan dia kok NU kieu, kepemimpinan dia kok NU kieu. Nah, kuari lamun urang neuleuh perkembangan NU, beuh, memilih ketua ge manis silih jotos tetis, berarti teu bener teuing, teu nyaho kana aslina NU. Kula nu diuk bae di imah ge nyaho. Nu mantak Gus Dur datang ke desa beberapa kali ngobrol secara umum kitu, secara khusus aya jeung kula nyaritakeun tentang NU, nyaritakeun tentang bangsa. Ieu lain lalagaan di Indonesia mah. Ketika urang dek ngayakeun nanaon, ingat leluhur urang diseret, dibunuh, dihukum picis dan lain sebagainya untuk memerdekakan bangsa, untuk memerdekakan negara Republik Indonesia. Dipilihlah ieu negara teh negara demokrasi, teu sembarangan menyatu dari Sabang sampai Merauke teh lain lalagan, satu suara merdeka. Kristen merdeka, Buddha merdeka, Islam geus puguh mayoritas merdeka. Mantak ayalah ketentuan-ketentuan jadi kepala negara teu meunang ku kafir sebab mayoritas Islam. Difilter naon bae nu bakal terjadi, agama ku MUI MUI jelema ngan sakadar pemutusan-pemutusan unggul disodorkeun sodoran ti NU, rujukan NU Bahtsul Masail, Minhaj, Tuhfah, Raudhah, Ahli Sunnah wal Jamaah eksis negara Indonesia. Kok kuari berani sih mengatakan tolak tilu jadi hiji, ti mana panyokotanana? Kok berani sih anak angkat bisa ngawaris, ti mana panyokotanana? Berarti acak-acakan negara Indonesia. NU na teh eksis apa MUI na anu menyangkal? Iyalah, jadi pertanyaan. Seperti etalah struktur negara urang secara global. Tenang, urang hirup di Indonesia teh kudu maca kitab, asal maca clipping NU geus sarua, sebab panyokotanana ieu ti Minhaj, Tuhfah, Raudhah, Nihayah, tidinya menang nyokotna. Dibejakeun rujukan NU itu adalah empat kitab, Nihayah, Tuhfah, Raudhah, Minhaj. Cak itu geus teu sangsi deui ketika aya keputusan-keputusan NU clipping tahun sekian, muktamar di anu iyalah Bahtsul Masail lah, geus araranggeus tentang donor mata, donor kitu jantung, tentang tulang dan lain sebagainya geus dibahas ku NU. Teu jalan ka dieu mah, ka Banten. Naon sebabna? Di Banten mah lain nyaritakeun Bahtsul Masail. Naon nyaritakeun naon atuh? Lain nyaritakeun Bahtsul Masail. Nyaritakeun naon atuh ke? Lain nyaritakeun Bahtsul Masail. Naon atuh? Eta. Ah, sia teu nyaho teu nu teu teu nyaho. Rugi sia. Ngantak ulah peureum bae ngajina. Tah bae eta teu nyaho teh sia. Eta lu urang teh. Satu sisi urang mengakui bahwa NU adalah organisasi urang, urang sebagai kultur kultur NU. Tetapi di sisi lain neuleuh perjalanan NU sakumaha lain Islam. Ayalah sogok menyogok, ayalah minta meminta, ayalah di luar ketentuan NU. Iya, nu mantak lain NU na, NU geus eksis menang ngadirikeun Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Lain lalagaan NU nu nyekel NU na nu kudu bener-bener kultur ahli sunnah wal jamaah. Sekedar supaya nyaho bae, nu mantak kula ditawaran teu milu naon lantaran lantaran sakitu bae geus. Ih, cenah Ki Ucu mah teu daek berjuang. Sia nu berjuang ku aing disoekeun beungeut sia ku aing sia. Perjuangkeun ku sia, emang sia berjuang. Awas sia, ngomong deui di hadapan aing sia ieu. Awas sia, awas sia. Awas. Naon ieu? Ah, ieu keur carita kan. Urang alhamdulillah secara kultur mah ahli sunnah wal jamaah teh ambalaya keneh. Nu usoli loba, nu kunut loba, malah usolina teh cukup sekali ba was-was ngaranna. Aduh, ambalaya lah. Masyaallah, tak dicekel ku ketua anu kulturna teu mutlak ahli sunnah wal jamaah kos kieu. Aduh, kok bisa gitu kieu lah aja urang tipe-tipe NU mah nyaho ti baheulaan. Kiai Kiai NU mah nu baheula make udeng-udeng sorbana gede, ulah nyaritakeun bisa ngaji doang teh, pokona kos kitu baheula. Itu mana NU kuari nu make udeng-udeng jauh. Agil Siroj jatilok make udeng-udeng. Jatilok kuari sok geura. Kuari Ki Ma'ruf Amin wae. Jatuh make udeng-udeng. Di atuh deuleu tokoh-tokoh NU mun urang deuleu dina dina non? Dina almenak beuh serem jasa. Urang ayam mahabbah kakarak neuleuh doang ge Kiai Haji Asy'ari, masyaallah make udeng-udeng na kadeuleu ku urang. Di deuleu ku aing Kiai Wahab make udeng-udeng na kadeuleu. Je nu kuari bisa ge henteu wa teh. Make udeng-udeng teh. Je emang kumaha gitu. Cek tuh cek anu anu kayak aing isuk make udeng-udeng. Katuh kanyahoan. Sama udeng-udeng PKS tuh pokok situ. Lain deui. Ya ngaji ke mana sih ngaji? Ikir nyaritakeun bugot di negara urang negara demokrasi aya aturan-aturanana bahwa kekuatan diserahkan terhadap rakyat sebab kepala negara benang memilih rakyat, bahkan kebablasan milihna, nu buta ge milih bae, nu torek ge milih bae, nu gering ge milih bae, teu nyaho bakal kumaha kahareupna, padahal nu milih mah nu boga wawasan, nu boga pemikiran jernih kaharep untuk maju bangsa negara jeung agama kaharep kumaha ieu mah henteu. Bahkan nu unikna di Golkar mah lain nu gering-gering acan, dicolokan ku lurah di desa, ces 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 ces, bertanggung jawab di hadapan Allah engke tak kepala desa sia dikerebekeun di neraka sia. Ye mang aing teu nyaho lah cenah kieu ulah sok ngomong kitu, aing mah deuk kitu bae supaya nyarahoeun rakyat di zaman Golkar teh kos kitu tah di bating. Ayo saya batingan gitu sakumaha naon pada. Ieu mah nyaritakeun bahwa bokbrok amat atuh moral bangsa Indonesia. Menang digusur-gusur, ditembak, digantung bapak moyang urang untuk memerdekakan bangsa negara jeung agama. Kok memaksakan amat sih seorang lurah hanya untuk boga kenong doang di dieu? Sampaikan ka tojosan kos gitu samarukna eta teh teu disaksian ku malaikat Raqib Atid. Samarukna teu bakal dipeta pertanggungjawaban di hadapan Allah untuk kelanjutan negara teh. Ieu teh lain lalagaan, lain lalagaan penegara mah bebeneran, lain mimpi kan negara mah. Sia nu mantak deleukeun mantan-mantan lurah, oh nu ecreg kadeuleu ku mata urang hampir kabeh, hampir aya hiji dua mah mantan camat deuleu deuleu, mantan camat deuleu ku mata urang pan jelema eta ge sarua kalakuanana lain jelema, kalakuanana lain jelema. Nu mantak mantan bupati deuleu, mantan ulah gandeng-gandeng tuh komo beuki kaluhur maka ditu je kunaon akhlakna teh ieu nu mantak urang ngomong kitu. Urang bangsa Indonesia, urang mencintai negara urang, urang memperjuangkan negara jeung bangsa jeung agama. Di sisi lain aya anu ngarusak karena kelangsungan negara. Nah, ieu nu kudu ku urang diperhitungkeun sing harade nu keur caricing di dewan. Awas, ingat ke leluhur urang, ulah main comot am comot am comot am, fungsikeun ka mana mestina. Urang ulah kena-kena kerja jadi bupati, jadi gubernur, komo jadi presiden, oh sakahayangna. Ingat leluhur urang nang para kiai tete musyawarah, lain lalagaan eta teh. Nu mantak aya naon bae di Indonesia urang inget ka luhur. Wih, ieu nagara can kebel, karek setengah abad ieu nagara teh, tapi geus acak-acakan kos kieu. Nah, ketika pemerintah tengah jalankan aturan-aturan nu geus dibuat di sebuah negara, kemudian aya jelema anu keheul jeung boga kekuatan nyieunlah kelompok untuk menegur pemerintah tersebut, kelompok diperkuat kuat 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 kuat, ngaranna bugot. Khususnya di negara Islam, umumnya di negara demokrasi ge sarua Sarua bae sebab aya aturan-aturanan. Ketika keluar ti aturan bugot mulai. Nah, ayalah di negara aya bugot satu kelompok untuk menasehati negara. Lamun kamari negara dinasehatan ku bugot kemudian kembali selesai urusan anak. Tetapi lamun negara memaksakan diri, ieu gabungan kekuatan pecah di dalam negara, ribut antara peng kitu naon kitu ngaran bugot jeung negara. Urang lamun ningali kuari di Mesir geus teu rapi kulantaran naon? Lantaran presidenna anu dipaksakeun buatan Amerika, masyarakat embung presiden buatan Amerika, hayang presiden buatan negarana sorangan. Asal terjadi gempur ricuh deui, nyieun deui rakyat truk Amerika teu satuju ganti ribut salilana. Di urang hampir kos kitu ngan bangsa Indonesia mah piawai. Nu kuduna mah kuari ge digulingkeun tetapi henteu antepkeun sadaek nanyana. Lah daharna ge moal gembul ija kuru. Gitu kan. Artinya tenang-tenang bae, ieu piawai bangsa Indonesia keun moal kebel ieu gitu kan. Tuh, di negara batur geus acak-acakan di negara. Sebab naon dolar can karuhan datang ka iraha. Aju perekonomian ieu teh can boga rencana untuk perbaikan politik acak-acakan. Mun kudu dibejakeun mah ieu, mun kudu dibejakeun di kabupaten teh naon nu kudu digawean ieu teh teu puguh. Ngan teu ngaromong bae isin sebab nang milih nyana. Ye ulah sia. Ini sebenarnya nyana jadi nyana lagi bingung. Nah iya kumaha gitu. Teh jelas tanyakeun ke KPNS emang sanajan aing di imah bae ge nyaho. Je, parang sana tuh. Tapi kulan bangsa Indonesia mah bangsa anu akhlakul karimah, antepkeun bae lana. Tuh Masya Allah Gus Dur mah Gus Dur sarua teu jelas ieu teh cek di PNS, teu jelas ieu teh cek di kecamatan naon nu kudu digawean, padahal keur direncanakeun jeung rencana nu sakitu luar biasa. Ngan nu kepanasan Amerika gulingkan Gus Dur, Amerika lah melalui seseorang. Nah hari ieu mah atuh tenang-tenang bae, Amerika ge keur didelekeun bae, rakyat atuh tenang-tenang bae deui. Kajen kumaha lalakona, tinggal nu usaha bae. Nu boga pabrik bararingung, ayo urang mah teu bingung teu pabrik teu boga, sawah teu boga. Atuh dek kabingungan naon urang mah tuh. Sakitu batak mendingan keneh nu susah teu bingung. Nu sugih mah baringung kuari. Bingung cenah bakal kumaha ieu perusahaan orang Cina-Cina ge geus boga oh gulung tikar ambalaya. Loba nu geus dirumahkan, anu dirampingkeun tina 8.000 jadi 3.000 karyawan teh berarti kan geus lain lalagaan parahna. Nu tina 8.000 anu 2.000 karyawan teh. Aya tinggal 1.000, aya nu dilambatkeun udah nggak usah masuk lu lah katanya. Teh geus ambalaya, berarti kan teu jelas perekonomianana. Nah, iya bugot. Keur carita bugot aya di sebuah negara. Padahal di negara urang ge ieu teh aya tilu dimensi. Negara zahir kos kieu, aya negara batin negara wali, aya negara negara na di dalam negara. Aya di urang ge. Moal langsung atuh eta urusan-urusan narkoba mun negaraan. Moal langsung atuh eta urusan sindikat lamun negaraan. Jadi di jero negara nyeun negara ulah kaget kos kitulah diunggal negara. Termasuk di Indonesia lamun urang nyebutkan tidak boleh membuat negara di dalam negara, orang nu ngomong kitu nu nyeunna. Antepkeun geus mah kos kitu mah. Nu penting urang aman-aman bae lah. Nah, ieu mah bugot secara zahir lain negara nu eta. Eta mah neangan pengaman. Jadi nyana secara zahir make bintang 7. Secara batin teh bintang eta lah digunakan untuk menjadi eta. Mainnya na di jero negara. Kos kitulah moal-moal anggeus-anggeus di dieu mah di urang pergelean, perganjaan, pernarkobaan emang bakal anggeus moal, bahkan makin menjadi-jadi sebab naon aya negarana di jero. Ge, mantak urang mah maning nasehatan anak urang bejeng. Sing ade ceng ulah sia mun deuk mabok sakalian paeh bae ceng. Ya. Tak kolot pohara jasa. Da ieu lah negara urang asalnya ho bae supaya urang hati-hati. Urang teh ya bangsa Indonesia, cicing di Indonesia, lahir di Indonesia, bahkan bahkan nu paling ditakuti ku orang luar pembelaan bangsa terhadap negara anak. Ieu nu ditakuti Indonesia. Emang kumaha gitu di Indonesia mah? Di Indonesia mah atuh kadeulean ku urang luar negeri aya huru hara bae geus golok di kieu-kieu bae. Nyong menang nyoh eleh mah geus kieu bae. Indonesia hebat biasa.